Wa syukru ala nikmatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin hadirat, seluruh jamaah haji yang berangkat tahun ini semua sudah selesai melakukan seluruh manasik hajinya. Malah sebagiannya sudah pulang ya ke kampung halaman masing-masing. Kita doakan mereka, mudah-mudahan pulangnya itu membawa predikat haji mabrur. Begitu juga kaum muslimin yang tidak haji, mereka berkurban. Kurban tahun 1444 Hijriah juga sudah selesai. Tapi mencit domba mah masih keneh tiasa. Mencit sapi mah masih keneh tiasa. Bilih bapak ibu aya domba di parabante tegede-gede pencit enjing mangga. Tapi lamun kurban enjing teu tiasa. Tos rengse bade kurban mah kedah ngantosan tahun payun. Mudah-mudahan kurbannya kaum muslimin tahun ini juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga seluruh panitia, para relawan, para donatur, dan kaum muslimin yang berkontribusi ya melancarkan ibadah kurban ini, mudah-mudahan oleh Allah diterima menjadi amal soleh. Edisi yang akan disampaikan pada kesempatan ini tentang dunia malam Rasulullah ini berkelanjutan ya. Jadi ada edisi 1, 2, 3, 4. Karena judul ini sudah jadi buku. Tapi judul bukunya bukan dunia malam, tidurnya Rasulullah. Bagus ya. Ada sunnah-sunnah Nabi yang sudah tidak jadi perhatian di malam hari. Padahal itu penting, Pak. Penting untuk kesehatan kita, penting untuk istirahat kita. Seperti ini, Nabi itu selalu menjadikan sholat isya itu kegiatan terakhir. Jadi sholat isya, kulem beres sholat isya tidur Nabi. Ya. Tidak haram setelah sholat isya nonton TV, tidak haram. Ya. Tapi makruh tadi Bu. Ya, setelah sholat isya catur. Henteu dosa mah ngan eta teh ngemplad eta teh hari. Komo setelah sholat isya ngarumpi, waduh, komo ayeuna mah TikTokan, WA-an, IG-an eta teh scroll teh dikeun ka 12:30. Ya, ti mimiti budak nepikeun ka kolotna teh. Ya. Dan dilarang kita tidur sebelum sholat isya, kayaknya ayat. Sebelum sholat isya itu jangan tidur. Walaupun tidak sampai haram, tapi ada bahayanya. Juga karaos lah ku bapak ibu. Lamun orang tos sholat maghrib, kulem udah capek, kulem terus can sholat isya sok kumaha. Sok tos sholat maghrib kulem batur ka masjid tunuh sare we heula sok kumaha tidur sesudah maghrib belum sholat isya. Karaos ku bapak kumaha karaosna da gegebegan atuh nya eta ge janu sok sholat eta oge dari nu tara sholat mah lempeng we hari ya. Sebelum sholat isya tidur tapi urang teh can sholat isya kadang-kadang ngimpi geus sholat isya padahal encan eta teh berulang. Sok karaos teh bapak ibu ya. Jam 10 can sholat keneh isya tapi ieu teh tunuh, waduh. Ya, sudah diakhirkan terus namina teh rawatibna bakal malas. Ya. Kecuali nanti bagi yang ngantuk berat ya. Tah nu hese mah Pak soknya kumaha ngabiasakeun. Abi ge hese ieu di keluarga karena zamannya sudah zaman medsosnya tuh. Akses internet aya mah WC aya internet teh. Bareta mah hoyong wifi teh kan kedah KTSM, KBEC bareta mah. Ayeuna mah DWC wae online ayeuna.
Bari tapak wae kieu, bari tapak kieu. Ya. Ari kieu mah di WC aya samsu 3 batang, kuntung samsu 3 batang teu aneh. Tete lamun aya di WC kuntung samsu 3 batang itu beteungna teh bermasalah teh. Berarti lila ngising teh teh. Ya. Mengapa buang air yang sehat itu sebentar, Pak? Buang air yang sehat itu sebentar itu. Lamun jalmin keun bisa udud 3 batang bari ngising itu bermasalah betul. Ya kudu seueur nuang gedang begitu. Jeung jeruk. Sok kumaha ngabiasakeun di keluarga beres salat Isya kulem, beres salat Isya kulem. Kecuali lamun aya PR, ada belajar, pengajian. Dan saya kalau mau sarankan, jangan membiasakan pengajian malam hari. Ya, komo ustadna mah soalnya pangaosan kan sambutan hula sambutan, ustadna kabagian 9:30 karek innal hamdalillah. Sok nu anu kantos janten penceramah nu masih jadi penceramah, kabayang teu 9:30 karek innal hamdalillah bade nerangkeun naon urang? Jamaah sudah capek, panitia sudah capek. Ya, orang teh hayang nerangkeun ilmu, tapi kadang-kadang di situasi kondisi yang sudah lelah, sudah gelap, sudah capek, nerangkeun ilmu ge tara jadi perhatian. Biasana ustad-ustad yang laku puntennya ceramah di malam hari, nosok ngabodor kakarek payu. Ngabodor eta mah sajam 2 jam oge moal tunduh, ngan moal menang ilmu gitu hungkul. Ya, jangan dibiasakan mun bade ge setelah sholat Isya lah jam 8 paling malam teh sudah selesai. Ya. Kebiasaan Nabi itu begitu. Ya, tidak berdosa, tidak ngan kalau bisa dihindari mengapa tidak? Ya, sebab kalau kita bisa tidur setelah sholat Isya, jadi diusahakan sholat itu menjadi kegiatan terakhir. Nanti bangun tidur awal yang dilakukan itu sholat juga. Ya, siang ditutup dengan sholat, nanti bangun dibuka lagi dengan sholat, kan luar biasa. Dan sebetulnya kita bisa. Ya, banyak pekerjaan-pekerjaan dunia yang kita bisa tinggalkan, tapi dalantaran resep teh nya ayeuna mah zaman HP coo we. Ya. Sakitu mata gigis tunduh coo we akhirnya teu karasa 11:30 tidur kan bangun subuh teh ripuh. Ya. Yang bagus kan untuk usia 40 ke bawah ya antara 6-8 jam. Kecuali yang 50 tahun kaluhur 5 jam oge memang cekap. Ya, tapi eta teh sarasna kirang ya. Ya. Karena badan itu punya hak juga untuk diistirahatkan. Jadi mengapa Nabi SAW hampir tidak pernah meninggalkan sholat malam? Karena Nabi selalu tidur di awal malam. Jadi jam 3 jam 2 teh tos gugah. Sok lamun orang jam 8 tos kulem, piraku jam 3 can gugah. Ya, sok jam 8 plek we Pak. Piraku jam 3 teu gugah. Telatna jam 4 lah piraku tegugah tos 8 jam. Wah atuh geus tibra eta mah tuh sudah sangat cukup. Tapi kalau tidurnya jam 11, jam 12 komo 12:30 boro-boro mau salat malam kan subuh ge hoream. Ya. Jadi susah ini membiasakan orang di keluarga ya Pak. Ya, tos salat Isya pareuman. Nah carana teh aya abi tipayun ayah jamaah, Ustaz saya coba begini. Jadi jangankan malam, siang saja. Siang, siang nuju ayah acara keluarga, nuju ngumpul. Lamun ngong adan maghrib, semua barang elektronik pareuman, TV pareuman, handphone pareuman. Mimiti nama ku ibuna, Bu Neni namina. Sad abi mah cobaan nyalira we heula. Sebentar lagi duhur pareuman. Bu mengapa? Di pareuman TV sebentar lagi duhur. Ya. Terus berulang asar gitu, besoknya, lusanya, seiring waktu, jadi habit di keluarga teh.
Sampai barudak incu nage refleks lamun bade adan lohor pareuman, bade adan asar pareuman, bade adan maghrib gitu. Sampai ketika ada tamu, ada acara rapat, ada acara reuni di rumah itu, refleks barudak dirinya teh lamun bade adan lohor pareuman. Nah ieu di pareuman, ada di dieu mah kieu lamun bade lohor pareum, bade asar pareum gitu. Ya. Tos salat isya kulem parareum sudah. Barang elektronik sudah salat isya itu padam semua. Tidur istirahat. Nah, insya Allah kayak berlanjutnya tang kayak diantara sunnah Nabi yang hanya diketahui oleh segelintir orang gitu. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Lamun urang kulem biasana tos disiapkeun alarm. Kalau kita sudah rutin masang alarm, terus suatu ketika alarm itu dipareuman. Dalam tubuh itu ada alarm biologis, Pak. Yang biasa bangun 3:30 oleh alarm, di saat alarm pareum da gugah 3:30. Sok cobian Bapak Ibu. Dan saya merasakan itu. Ya, ketika alarm teh teu hurung, nah hanya teu aya teu disada alarm teh pas dibuka 3:30. Nah, dibuka oh hilap ti payun di pareuman. Tapi gugah karena di dalam tubuh ada alarm biologis. Ya, jadi si tubuh itu tos nagih gugah. Nah, lamun urang teu niat gugah, da teu acan alarm, teu acan 3:30, teu acan jam 3. Tiba-tiba lilir wengi. Kantos Bapak Ibu tiba-tiba. Nah, hanya jug lilir urang teh. Nya lilir teh naha kageureuwahkeun ku ucing pasea, kageureuwahkeun ku hujan, atanapi reungit misalkan, jeung reungit atau tiba-tiba juk lilir we. Tinggal jam, karek 1:30. Mungkin tidak begitu. Cing, Bapak Ibu lamun lilir wengi sok ngadoa naon? Sok ngadoa tara? Ngadoa naon, Bu? Istighfar. Sanes istighfar. Aya dina Sahih Bukhari mah dugi ka aya judul khusus man ta'aro minalail. Ta'aro teh teu niat gugah ngan kagugahkeun. Siapa yang cek orang Sunda mah saha nu lilir wengi sok maca. Keun kadituna mah bade teras salat atanapi henteu. Mun lilir 1:30 jam 1 naha lilir baca cek Nabi. Baca. Saya yakin semua hafal bacaan ini. Ya, najan teu pernah ngapalkeun apal karena bacaan ini sudah familiar. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Gampil kan? Hiji tah, teraskeun. Alhamdulillah subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Apalnya? Teraskeun cek Nabi. Tos eta teraskeun astagfirullah. Nah, baru kesana Bu istighfar. Atau berdoa apa saja. Nu inget sepuh doakeun sepuhna. Nu inget gaduh rerencangan teu damang doakeun. Inget saha doakeun. Naha saur Rasulullah doana mustajab didinya. Lamun diteraskeun wudu dan sholat malam, wudu dan sholatnya pasti diterima. Nah itu diantara sunnah Nabi yang jarang orang tahu. Lilir wengi teu niat gugah. Juk karek jam 2 merongkol deui, teu nanaon merongkol deui, baca eta baca. Ya, tangke hadis-hadisna insyaallah. Nah, ayeuna urang kana subjudul pertama heula makalahna hilapeunnya wios nang kelah filena nya di kintun. Ieu di dieu subjudul nu kahiji Rasul itu tidak tidur sebelum sholat isya dan Nabi sendiri melarang. Hadisnya riwayat al-jamaah. Kayak Bapak Ibu lamun maca buku-buku hadis aya rawahu al-jamaah. Al-jamaah teh 7 mukharij, 7 ulama hadis. Sahawae Imam Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Ya,
istilah dalam mustalah hadis lamun aya hadis rawahu al jamaah, saha al jamaah teh 7 imam hadis tadi. Imam Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Kitunya urutanna kitu. Entong kieu heula Ibnu Majah, An-Nasai, Imam Muslim, Imam Ahmad, henteu dosa ngan teu ngartieun ilmu hadis gitu mah. Urutanna Imam Ahmad heula, senior heula Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud begitu. Nah, nu ngariwayatkeun sahabatna Abu Barzah, saur Abu Barzah Nabi pernah kana yakrahun nauma qoblal isya. Nabi tidak menyenangi, yakrahu teh makruh. Makruh ya tidur sebelum sholat isya, dan makruh ngobrol setelah sholat isya. Ngobrol, nonton TV, tiktokan, IG-an, makruh. Nabi teh tidak suka. Urang teh resep ka Nabi, tapi nu teu dipika resep ku Nabi dipigawe wae. Sok kumaha ngabiasakeun eta? Kecuali anu belajar, pengajian, orang yang bekerja, da kumaha deui atuh nu kerja mah. Ya. Saya satpam kebetulan sip malam, da ieu kantor harus 24 jam, nya kumaha deui? Kalau tidak punya pekerjaan selain itu sok. Tapi kalau saya mau nyarankan, cari pekerjaan yang bisa siang. Satetiasa nya sok we. Antisipasi saja dengan banyak istirahat. Ya, saya ngawitan ti irahanya di usia 45 lah sudah menghindari ngaji malam itu. Apalagi ngaji malam di Tasik, di Bogor tos. Nyupiran di supiran oge kan lamun ngaos gara jam 8 uih ka bumi jam sabaraha? Ya, terus subuh kedah ngaos deui, wah tumbang. Abi kantos di usia sabaranya? Di usia 3 genep, wah dihajar ngaji ka mana ge dugi ka sadinten teh 7 5 akhirna tumbang. Vertigo hebat sabulan teu tiasa gugah-gugah acan. Ya, teu tiasa gugah-gugah acan. Ya, abi dugi ka ku guru abi Ustaz Anwar teu meunang kitu. Ya. Maksimal 3 ngaji. Tos begitu. Mengapa perjuangan masih panjang? Ya, dan hindari ngaji malam gitu. Ya kecuali nu usia 30, 40 lah oke. Kalau sudah usia 50 ke atas mah bahaya. Nah, ini ada keterangan ya, berdasarkan hadis ini tidur sebelum melaksanakan sholat isya tidak disenangi Rasul SAW alias makruh hukumna. Apa alasan makruhnya? Nah, ini yang perlu penjelasan. Alasannya menurut ahli ilmu karena dikhawatirkan orang itu bangunnya larut malam sehingga meninggalkan batas waktu isya, luput dari rawatibnya, luput dari keutamaan berjamaah. Nu sholat isana di engke-engke da moal berjamaah moal. Memang sholat isya itu lebih baik diakhirkan, tapi tidak dengan sendiri, dengan berjamaahnya. Di Masjid Al-Fitrah lamun bade sok kala-kala cing aya nu terang batas waktu sholat isya sampai kapan? Batas waktu sholat isya sampai kapan? Nah ngaharulang sampai tengah malam. Sholat isya teh sampai tengah wengi, sanes sampai subuh sanes dugi ka tengah wengi. Sebab kalau sudah lewat tengah malam itu awal sahur. Awal sahur sudah bukan waktu isya. Ya, isya itu sampai tengah malam. Tengah malam jam berapa? Jam berapa? Belum tentu jam 12. Tengah malam di Islam cara menghitungnya kita harus tahu dulu kapan awal malam, kapan akhir malam. Cing, awal malam kapan? Awal malam maghrib. Kan saum teh, ya. Wa atimus siyama ilalail. Sempurnakan saum itu sampai malam. Kapan? Maghrib. Maghrib itu awal malam. Akhir malam? Akhir malam? Subuh. Kan sholat malam jadi ka subuh.
Salat malam teh dugi ka subuh kan. Tah yang namanya satu malam teh ti magrib dugi ka subuh. Nah, sabaraha jam ti magrib dugi ka subuh sabaraha jam? Mun ayeuna berapa jam? 10 jam setengahnya. Anggaplah maghrib jam 6, subuh setengah 5 nya. 11 jam setengah bagi 2 tak eta setengah malam. Tengah malam gitu. Cing 11 jam setengah 10 jam setengah dibagi 2 5 jam saparapat. 5 jam saparapat nah berarti 7, 8, 8, 10, 11 saparapat tak eta tengah malam. Jam berapa tengah malam teh tergantung awal maghribnya, tergantung awal subuhnya. Ya. Tah di almanak Islam yang keluar Pak, makalahnya tidak muncul. Di almanak Islam yang sekarang mah ada dimuat ya. Kalau duhur gampang. Duhur itu ada waktu asar habis duhur. Ada waktu maghrib habis isya. Ada waktu isya habis maghrib. Tas subuh mah tidak sampai subuh tapi sampai tengah malam. Nah di sana dimuat tengah malam teh jam berapa? Tergantung awal subuhnya, tergantung awal maghribnya. Nah sholat isya memang lebih baik diakhirkan. Ya, lebih baik diakhirkan, tapi dengan berjamaahnya. Kalau tidak bisa dengan berjamaahnya, tetap lebih baik di awal malam. Ya, ulah dugi kaki. Ya, kan sudah tahu isya itu lebih baik diakhirkan. Batur berjamaah ke masjid, mainna sorangan tengah peuting, nanaonan hari. Ya, Nabi pun melaksanakan sholat isya di akhir malam itu hanya beberapa kali saja. Ya, hanya beberapa kali saja. Sok, jadi alasan ahli ilmu mengapa jangan tidur sebelum sholat isya? Khawatir bangunnya larut malam, habis batas isya. Tah lamun ditakdirkan habis batas isya, mungkin tuh ada orang tidur sebelum maghrib, bangun jam 3 subuh, mungkin tuh? Mungkin. Cing kumaha nasib sholat isyanya? Lapur tuh? Henteu, lakukan ketika bangun. Ya, sami Pak. Anu tos salat duhur aya mahasiswa ti payun uih ospek ka bumi teh duhur jam 2 sudah salat duhur tidur. Teu aya nu gagugahkeun, bangun isya. Tidur jam 2 siang, bangun jam 8 malam. Belum salat asar, belum salat maghrib, belum salat isya. Bagaimana nasib nasib asar dan maghribnya? Telapur, tapi wajib dilakukan ketika bangun. Eta ge berlaku jang nu biasa sholat. Ya, sebab nanti ada hadisnya di bawah ya. Sok teraskeun heula. Nah, adapun bagi orang yang sudah tahu kebiasaan bahwa tidur sebelum sholat isya itu tidak akan melampaui batas waktu isya dan yakin akan ada yang membangunkan, maka tidur sebelum isya tidak dilarang alias boleh. Terlebih bagi yang ngantuk berat. Jika bapak misalkan, abi ieu ti subuh can istirahat, pas uih ka bumi maghrib tos salat maghrib nungguan isya teh teu kuat tunduh, mangga kulemkeun ya. Tidak apa-apa, ngan siapkeun alarm bejaan nu sanes. Kadenya bapak bade kulem heula gugahkeun jam 8 lah. Atau wengina jam 10 tak acan sholat isya. Nah begitu antisipasi. Boleh no etan. Ya boleh. Nah ibu-ibu yang sering kelelahan karena ti enjing sasapu, ngepel, masak, tah lamun tos sholat maghrib mun wiri teh ulah bari nyarane kieu. Sebab mun bari nyarane ibu-ibu mah kieu. Nah usad apal kan abi gaduh bojo abi oge. Pun bojo lamun tos salat maghrib wirid kieu tibrah dugi ka isya teh. Lamun teu digugahkeun dugi ka jam 10 teh. Ya. Jadi hindari, tahan tos salat maghrib isya. Kecuali kalau ngantuk berat abi ieu teh subuh mangga kulemkeun begitu
tage wartosan carogena Pak abi gugahkeunnya jam 8 teu kiat tunduh pisan kula ya sebab ulah duka ditahan tunduh kieu geus tunduh kieu tahan we can salat isya ke salat isya kieu we tah kieu tah ulah dugi ka kitu dia tah. Nah contoh hadisnya aya saur Ibnu Abbas Nabi pernah mengakhirkan salat pada suatu malam hingga orang-orang tertidur ya. Jadi para sahabat teh isya teh ka masjid ngong adan tapi Nabi nah hanya teu ngurumui wae. Antosan dugi ka tabuh 8 teu acan kaluar, tabuh 8 teu acan kaluar, tabuh 10 teu acan kaluar. Ngurumui teh lamun dijamkeun mah jam 11 namanya kaluar. Ya, saur Umar, salat itu Nabi aya salat. Ya. Maka Nabi pun keluar sepertinya aku melihat Nabi bercucuran. Nabi junub hari. Ya. Jadi Nabi pernah junub sebelum sholat isya. Boleh ngan mandina riweuh hungkul gitu hari. Nah kepentingan saya memuat hadis ini, para sahabat ada yang tidur sebelum sholat isya di masjid. Ya, jadi ngantosan Nabi dan sahabat Nabi tidak akan berani mengadakan sholat berjamaah padahal Nabi aya. Lamun ieu masjid tabumi Nabi teh di dinya. Apalagi Nabi aya teu bantu ngantosan Nabi kecuali kalau ada instruksi dari Nabi sok ti heula mangga. Lamun tidak ada instruksi begitu moal aya nu wantun Abu Bakar Umar ge moal wantun. Nah Nabi mah langkung uning atubatan urang. Nah Nabi teh ngurumuy ya ngurumuy Umar salat harudang salat. Nah para sahabat pun salat mereka dan tidak berwudu lagi padahal tos tidur Pak. Ya. Sok salajengna ta nu kadua hukum tidak boleh berbincang-bincang setelah sholat isya. Kata Abdullah bin Mas'ud, Nabi melarang kami berbincang-bincang yang tidak berguna tentunya. Jadi melakukan urusan dunia nu teu aya manfaatna. Ya setelah sholat isya kecuali yang ada manfaatnya. Lamun anak-anak mah mengerjakan tugas sekolah, PR, ngapalkeun, ngaji, pengajian, mengajar, bekerja. Kalau tidak ada urusan lain sudah tidur. Ya. Nah, adapun berbincang-bincang membicarakan hal-hal yang bermanfaat dan tidak menimbulkan kekhawatiran di atas, sebab mengerjakan yang bermanfaat pun bermanfaat sampai larut malam sampai jam 1 akhirnya subuh kasiangan awon eta oge awon ya. Dan usahakan jangan dibiasakan begadang kecuali untuk ilmu. Kalau untuk ilmu boleh tapi itu pun jangan tiap hari. Di zaman Nabi Imam Bukhari membuat judul hukum begadang di malam hari boleh untuk ilmu. Contohna teh Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kan gaduh bibi namina Maimunah yang menjadi istri Nabi. Dan Ibnu Abbas tahu kalau Nabi gilir ka Maimunah tahu. Oh, dinten ayeuna teh Nabi gilir. Kelak gilir, kilirnya hilap deui nya. Kilirnya. Geuning ibu terang gilir. Ibu terang kilir terang atuh bade di madu bade diracun Bu. Alim dua lagi ibu mah. Jadi Ibnu Abbas tahu pas Nabi gilir ke rumah bibinya. Nah Ibnu Abbas datang ke rumah bibinya sengaja tidak tidur dah hoyong apal cing Nabi lamun malam kumaha diperhatoskeun oh begini tidurnya, oh begini doanya, begini sholatnya, wudunya dan lain sebagainya. Tak dengan hadis itu ku Imam Bukhari dipasihan judul boleh begadang asal untuk urusan ilmu, tapi itu pun jangan tiap hari. Ya, Imam Syafi'i aya dina kisah naonnya. Imam Syafi'i pernah malam itu tidak sholat tahajud. Ya, tidak sholat tahajud tapi duduk tidur ngan tidurna tidur peureum hayam teh. Nah murid-muridnya suudon, ya kumaha imam teh batur sholat tahajud ieu peureum padahal sudah lama tidur. Nah pas subuh gugah sholat subuh berjamaah
beres sholat subuh kata Imam Syafi'i, tadi malam aku sudah membereskan 110 masalah. Taeta tidurna ulama eta. Tidurna ulama mah 110 masalah beres. Jadi ketika tidur teh mikirkeun duh aya masalah ieu jawabanna kumaha, aya masalah ieu jawabanna kumaha, masalah kitu we ulama mah. Nah, Imam Syafi'i berani begitu pun begadang, tapi untuk urusan ilmu, untuk urusan umat baru boleh. Nah, contoh dalilnya ya. Contoh dalilnya, kata Umar bin Khattab, Rasul pernah berbincang-bincang bersama Abu Bakar tadi malam beres sholat isya, Nabi kantos ngobrol. Tapi beliau ngobrolnya itu karena membicarakan persoalan kaum muslimin. Ya, sanes ngobrol biasa, ngobrol persoalan kaum muslimin, dan kata Umar, saya sedang bersama keduanya. Begitu juga ada hadis dari Ibnu Abbas. Aku tidur di rumah Maimunah yang tadi bibiku pada malam hari, sedang aku bersamanya agar aku bisa memperhatikan bagaimana sholat Nabi SAW pada waktu malam. Kata Ibnu Abbas, Nabi beres sholat isya berbincang-bincang sebentar dengan istrinya kemudian tidur. Ya, jadi usahakan kalau tidak ada yang baik-baik setelah sholat isya tidur. Ternyata nggak biasa kena hesenya ku zaman ayeuna. Ya. Da abi lamun hoyong milih raosnya Pak zaman tahun 80-an deui, TV teh TPRI we hunggul. Tos lah telepon ge. Telepon jeung CMS we hunggul lah. Tong aya scroll IG, tong aya share ieu. Mengapa? Manfaatnya memang bagus, tapi bahayanya lebih besar. Ya. Bagus ada WA, ada IG, ada bagus, tapi bahayanya jauh lebih besar. Pak percaya tuh, Indonesia ini peringkat kedua di bawah dalam hal membaca. Membaca kedua tihana pa dunia. Ya, daya bacanya sok orang malah mun maca-maca artikel kan horea lewat tuh. Ya. Dan yang paling mengerikan, Indonesia itu paling banyak mengakses internet. YouTubean, maca tara resapna nu kitu. Kabayang ini 20-30 tahun ke depan bagaimana? 30 tahun ke depan bagaimana? Ya. Australia mah sudah mulai ya. Australia saja sudah mulai beberapa saat internet itu dipadamkan. Parem. Amerika mah sudah hanya bisa mengakses internet di jam-jam tertentu saja. Mengapa? Karena mereka sudah kena dampak bahaya dari terus diakses internet. Pang-pangna jang barudak Pak. Ya. Hari kitu mah nini aki-aki jang nanaonan hari TikTokan. Ieu barudak. Ya. Sok salajengna tah ieu nyambung kana hukum bagi orang yang ketiduran sholat. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, kan ada beberapa hal yang sholat itu boleh ditunda. Sholat itu lebih baik di awal waktu, kecuali karena beberapa hal. Di antaranya nyeri beteng, ya hoyong miceun, anapi ingin buang air, mau buang air besar, buang air kecil. Ya, ibu bapak misalkan, hayang hitut tapi sakedeung deui adan, tahan we, tah saran teh abi mah mending hitutkeun wudu. Nyata hoream teh hari. Komo geus komat hayang hitut. Tahan we. Boleh. Makruh, Pak. Kecuali kalau desakannya tidak mengganggu. Aya hoyong hitut tapi tidak begitu mengganggu teu nanaon. Tapi kalau mengganggu desakannya nu nyedak teh ya. Tah eta mah mending keneh wudu. Ulah dugi ka kieu. Sakedik tahan we. Allahu Akbar. Nah, rakaat pertama aman. Rakaat kedua imam ngadadak manjangan maca suratna kan riweuh, nyedak ya. Rakaat katilu sujudna lila. Rakaat kaopat sujudna lila. Atahiyatna lila. Wah, ieu geus
tadi ya geus kieu we tah. Geus kieu we imam nih hese salam imam pas assalamu astut we tah kumaha. Astut teh kumaha. Sah teu? Sah? Sah hitutna mah. Teruskeun entong. Teruskeun hitutna mah teu nanaon. Cing lamun aya nu lam tut lam. Lamun lam tut aman. Terus beres salamna. Tut lam batal. Ta ieu mah lam tut lam. Assalamualaikum tis. Assalamualaikum. Cing, ini hukum sholatnya bagaimana? Batal tuh? Ta eta teh tergantung pikih salamnya. Kalau pikih salamnya yang satu wajib, yang kedua sunat, kesimpulannya bakal sah. Kalau yang salamnya ke satu wajib, kedua sunat, maka sah karena kedua mah sunat. Tapi kalau pikih salamnya kedua-duanya wajib salam, maka kesimpulannya bakal tidak sah. Nah tergantung pikih salam orang teh nu hiji wajib nu kadua sunat atau dua-duana sunat, tak tinggal eta. Kalau pikih salamnya tidak seragam, ya kesimpulannya pun tidak akan seragam. Cing, saketerang Bapak Ibu, ari salam teh dua nana wajib atau nu kahiji wajib nu kadua sunat? Apal ti mana gitu? Kalau versi saya, salam dalam sholat itu kedua-duanya wajib. Versi saya mah wajib. Jadi nu lam tut lam wayahna diulang. Kalau guru saya dulu bingungnya, da can panceg pikih salam teh itu nuka hiji sunat nuka hiji wajib nuka dua sunat atau dua nana wajib. Ngan ngawalerna kieu. Ustaz kumaha lamun aya jalmi hitut di antara dua salam. Jawabna teh goreng-goreng teuing bujur teh. Tah jawabanna teh gitu. Saya dulu tidak mengerti dengan jawaban itu. Goreng bujur teh sana. Nah bet goreng. Orang yang kentut di antara dua salam berarti ditahan tita tadi kene. Cik atuh sakali deui mah. Sasalam deui goreng bujur teh teu bisa nahan sasalam tak kitu maksudna. Tapi jawaban itu tidak membuka masalah, tidak. Ya. Kalau versi saya yang kentut di antara dua salam wayahna kedah diulang ti wudu keneh. Karena versi saya dua-duanya wajib. Ngan asa can pernahnya nu ngalaman kentut di antara dua lam tut lam cing atuh sakali deui. Nah, satu itu karena buang air ya, yang kedua itu diantaranya karena ngantuk berat. Ya. Lamun Bapak bade sholat tunuh tekiat teteh kulemkeun. Bahkan nuju sholat nah hanya ini leng-lengan kieu. Ya, seperti pegawai pabrik. Aya uwih ti pabrik teh subuh Pak. Ah ka masjid we heula. Nah di masjid teh qobla subuh wae sare. Qobla subuh atahiyat sare saking kitu Pak. Aya nu gagugahkeun, Pak. Alah abi can tamat qobla subuh ieu tos qomat wayahna kedah ngiring salat wajib. Eta Ustaz abi keur sujud ngimpi san. Tak dugi ka kitu. Kalau ngantuk berat boro-boro sateu acan salat, nuju salat ieu tunuh teu kiat, batalkeun salatna kulemkeun. Kulemkeun Pak. Karena kalau kita sedang ngantuk berat, urang ngadoa, kita tidak akan tahu pasti urang teh keur ngadoa atawa napi henteu. Barangkali kita mencela sendiri. Tuh, ya. Jadi pada asalnya salat 5 waktu ya tidak boleh dilakukan di luar waktu. Salat duhur harus dilakukan pada waktu duhur, asar begitu juga yang lainnya. Nah, namun terdapat dalil yang sahih dari Nabi SAW bahwa orang yang ketiduran dari salat maka ia wajib melaksanakan salat yang ketiduran ketika ia bangun dari tidurnya. Karena tidak ada kiparat ketiduran salat kecuali melakukan salat itu.
Ya. Demikian juga yang lupa sholat, ia wajib melaksanakan salat itu ketika ingat. Nah, hadisnya ayat 2. Bahasana saur Nabi, siapa yang ketiduran atau lupa sholat, maka lakukanlah ketika bangun atau ketika ingat. Yang ketiduran contoh yang paling sering subuh. Ya, orang subuh. Ya. Akhir subuh sampai jam berapa, Pak? Cing anu terang ti subuh ke akhir subuh berapa menit? Ti awal subuh akhir subuh 80 menit. Dari mana 80 menit? Nah, 80 menit posisi matahari subuh itu kan masih di bawah ufuk. Nah, di bawah ufuknya 20 derajat. 20 derajat. Nah, matahari dugi ka terbit itu 80 kia. Matahari satu putaran berapa derajat? 360 derajat. Berapa menit? Berapa jam? 24 jam. Lamun dimenitkan berapa menit? Kali 60. 1440. Nya kitu ngarah tereh ya. Seputaran 360 derajat 24 jam sama dengan 1440 menit kan? Ya, berarti matahari bergeser 1 derajat itu selama 4 menit. Bergeser 1 derajat 4 menit. Kalau kita ngalamun 40 menit, matahari itu bergeser 10 derajat. Tah matahari posisi di bawah ufuk teh 20 derajat. Kali 4 80 gitu. Jadi akhir subuh jam berapa? Tergantung awal subuhnya. Ayeuna subuh teh jam 4 langkung 40 we. Tambah 80 menit persis jam 6. Puntennya kanu sok salat isyraq punten. Salat isyraq itu 15 menit setelah habis waktu subuh, Pak. Bukan akhir waktu subuh, tapi 15 menit setelah habis waktu subuh. Lamun subuh jam 4 lebih 40, habis waktu subuh berarti persis jam 6. Salat isyraqnya jam 6 lebih 15 menit. Itu mutafak alaih, Pak. Gak ada yang berbeda. Bapak kalau ke Haram, ke Nabawi, lihat jam-jam di hotel-hotel. Waktu isyraq persis 15 menit setelah habis waktu subuh. Berapa habis waktu subuh? 80 menit dari awal subuh. Jadi rumusnya subuh plus 80 menit plus 15 menit tadinya sholat isyraq tadinya. Pin lagi, Pak. Ya. Sering itu lagi Ustaz. Mohon kedas. Iya. Jadi kalau Bapak misalkan teu acan salat asar tapi ieu tunuh karena saya tadi begadang can tidur deui teu kuat, kulemkeun. Teu aya nu ngagugahkeun, gugah-gugah Isya. Gugah-gugah Isya, maka salat asar maghribnya disatukan dengan Isya. Tapi sanes dijama, tapi eta mah melakukan salat pada waktunya. Waktu sholat bagi orang yang ketiduran ya ketika bangun. Sami orang Islam yang ketiduran karena begadang wae bangun teh jam 7, setengah 7 sholat. Tidak ada alasan tidak sholat. Tapi hati-hati. Orang yang ketiduran sholat dan wajib diganti ketika bangun berlaku bagi yang biasa sholat. Nah, danu tara salat mah tara kasarean tara. Ya, ada orang bangun jam 7, kaberangan can salat subuh, asok salat gitu, tara maknya ari. Ya. Maknya. Nah, begitu juga yang lupa salat. Yang lupa salat ya wajib diganti ketika ingat. Nah, yang lupa salat biasanya orang ini biasa di awal waktu. Biasanya di awal waktu. Suatu ketika di engke-engke tasok hilap.
Ya, abi kantosnya mun telepat mah Isya. Abi aya pangaosan santri di ditu di Cipacing. Tos salat Isya berjamaah ngaos. Nah abi kadinya teh tos beres salat Isya. Ke dieu abi teh isana ngaos heula lah ngarah teu wengi teuing. Ngaos heula. Beres ngaos abi teh wangsul. Hilap hari inget-inget subuh eta mah. Subuh tadi teh ngaos asa can salat Isya. Nya Allah. Ya beres sholat Isya teh abi mah teras ngaos dengkekeun hilap inget-inget subuhnya sholat Isya we hari. Dan sama orang yang lupa pun ya wajib diganti ketika ingat bagi yang biasa sholat, karena nutara sholat mah tara poho sholat tara. Halah poho abi kamari can sholat Isya osok sholat tara hari. Tah ayeuna urang ngarembet Pak. Iyalah orang sapatkeun. Lamun urang teu acan salat Isya, teu acan salat maghrib karena kaboboan bangun-bangun Isya. Tah salatna teh Isya heula, asar heula. Maghrib heula. Kita belum salat asar, bangun-bangun Isya. Berarti aya 3 salat, asar, maghrib, Isya. Teh salatna mana heula? Bebas memilih. Urutan salat tidak berubah. Nabi pernah ayat di peristiwana riwayat sanya. Ini. Ya. Nabi pernah belum sholat asar lantaran diudag musuh. Diudag musuh. Cak Nabi nanti sholat asarnya nami nate di mana? Di ditu pokoknya make di ditu salat asaran di ditu. Ya. Nah, Ari Umar bin Khattab mah lamun urang salat asarna di ditu moal kaburu bakal ka magriban cek Umar teh. Ta Umar mah salat saja asar di perjalanan resikona aya musuh perang we. Ari Nabi dan sebagian sahabat lain mah sesuai instruksi dari Nabi salat asarnya di tempat yang dituju. Ternyata kadinya teh matahari tos surup. Tos maghrib. Jadi Nabi melaksanakan sholat asar setelah terbenam matahari. Nabi pernah. Dan Nabi tetap melaksanakan salat asar juga maghrib. Yang Nabi lakukan asar dulu kemudian maghrib. Kecuali Bapak belum sholat maghrib di perjalanan. Banyak yang begini. Belum sholat maghrib. Ke maghribnya di ditulah. Di dia mah terawasan res ariana di ditu lega. Pas kares Arya kadinya wudu rek salat maghrib ngong adan Isya. Kumaha ngong adan Isya? Talamun tos ngong adan Isya ngiring we berjamaah heula salat Isya dengan penghuni setempat. Setelah beres Isya baru maghrib. Nah kalau kasusnya begitu mangga. Bapak belum salat duhur, pas bade di jama di hiji tempat, geningan asar di dia mah ngiring we asar heula dengan penghuni setempat. Setelah itu duhur. Ya, tapi kalau sholatnya sesama orang sapar, urutan sholat tidak berubah. Duhur, asar, maghrib, isya. Duhur, asar, maghrib, isya. Tidak ada sholat maghrib setelah sholat isya. Tidak ada sholat asar, sholat duhur setelah sholat asar. Kecuali kasusnya seperti tadi. Nah, aya kasus kieu ieu tambahan. Kumaha nu pingsan? Nu pingsan aya jalmi pingsan jam 11 ti bebeut katabrak ku entog pingsan ngan entogna numpak truk gitu. Katubruk pingsan harian gugah-gugah sadar-sadar Isya mungkin tidak mungkin nu pingsan mah aya nu 3 dinten tah nasib salatna kumaha nu pingsan nu koma nu gelo aya nu gelo sabulan terus cager. Tah nasib tidak sholat selama 1 bulannya bagaimana? Diganti tidak? Diganti tidak? Tidak. Apa bedanya orang pingsan dengan orang tidur? Apa bedanya? Cing ari orang pingsan tidur tidak? Tidur, tapi orang tidur kan bukan orang pingsan. Beda tidur dengan pingsan? Beda nulis nagetos beda Pak. Saya dulu pernah bingung Pak, naon bedananya nah nu pingsan teu digentos gitu.
Ya, kawalar-kawalar ku dokter Hari. Dokter Hari nu ahli apasin. Beliau nulis tentang mengapa di zaman Nabi orang pingsan ada, orang koma ada, tapi mengapa tidak ada syariat diganti? Karena beda, Ustaz. Bedanya orang tidur mah bisa dibangunkan. Ya, orang tidur bisa dibangunkan. Mun hese seblok we ku pertalit hudang. Seblok ku pertalit hudang. Ya, aku CS we ku CS sagelas banjur ngagurubung. Nu kabloke di banjur ku CS mah ngagurubung. Tapi orang pingsan bisa dibangunkan? Nggak bisa. Orang koma bisa dibangunkan? Moal tiasa. Jadi kalau ibu bapak punya saudara koma, tiba-tiba setelah 1 minggu sadar lagi, jag kumaha nu saminggu, bebas. Bebas. Ya. Dia tidak wajib sholat. Begitu juga yang pingsan. Tak ayeuna kumaha nu gelo? Ari orang lupa, orang gila bukan? Orang gila lupa, tapi orang lupa bukan orang gila. Bedana nu poho mah bisa diingetkan, betul tidak? Can asa can ningali salat Isya. Heueuh nya can salat Isya ke jam 11. Nu gelo bisa teh digitukeun. Moal tiasa. Jadi lamun ada orang gila tiba-tiba sembuh, tas selama gilanya dia tidak sholat tidak perlu diganti. Nah, nu terakhir 2 judul deui. Anjuran baca ayat kursi engke lah ieu mah edisi berikutnya. Doa apa saja menjelang tidur banyak. Sanes bismikallahumma ahya wa amut hungkul eta mah jang budak SD eta mah hari. Ya awalnya Pak, kita mau berjalan ke tempat tidur saja ada doanya, baca ayat kursi. Ya terus baca trikul. Nabi mah malah dikieukeun tah. Trikul teh dikieukeun. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu birabbin nas, terus dibalurkeun. Tapi ulah dianggap balsem eta teh. Ya. Nah, terus ada doa terbaik yang sebaiknya ini di akhir dibaca. Nyata nu Allahumma aslamtu wajhi ilaik wa fawadtu amri ilaik wa aja'tu dohri ilaik. Rogbatan tak ini dianjurkan dibaca di akhir, beres wudu, berbaring dan nanti ada keutamaannya. Ya. Jadi bismikallahumma ahya wa amut bukan bacaan terakhir. Yang terakhir mah Allahumma aslamtu wajhi ilaik, sebab ada fadilah. Fadilahna lamun orang nuju kulem maut mati dalam keadaan fitrah. Yang terakhir hukum tidur dalam keadaan junub. Boleh? Tidur junub? Boleh. Ngan saena punten cuci dulu kemaluannya, berwudu. Bagusnya begitu. Walaupun tidak wajib tapi bagus. Nah, hadis ini membantah ada orang, lamun geus junub wayahna mandi. Mandi mayahna. Ya. Sebab ke lamun urang junub, lamun maot kumaha sok can mandi junub. Nyakeun ae atuh. Eta masalah malaikat we jeung ngamaotkeun keur junub barin. Teu aya masalah. Orang junub memang tidak sah sholat apabila tidak mandi janabat. Ya. Aya di zaman Nabi Umar naroskeun, Rasulullah, boleh seorang dari kami junub ya apabila tidur, kata Nabi boleh. Ya idza tawaddo'a ahadukum, apabila kamu berwudu sok dina riwayat sanes cuci dulu kemaluanmu kemudian tidurlah. Ya. Nabi bukan hanya menganjurkan umatnya, tapi Nabi sendiri pernah melakukan hal yang sama. Kata Aisyah, Nabi itu apabila hendak tidur dalam keadaan junub, Nabi cuci dulu parjinya, kemudian berwudu seperti wudu untuk sholat, kemudian tidur. Abi lamun wudu deui atuh cenghar deui tah sok aya kitu. Nya mangga teu naon. Suami istri sudah berhubungan raosna kulem mangga. Teu naon ngan kadewe bisi ku sireum ateul gitu. Tos sakitunya kelanya ini berlanjut karena ada hal-hal nu aralit yang layak kita ketahui. Henteu dugi ka wajib tapi urang sae ya. Sakitulah nu tiasa kapihatur teu nampi pertarosan di dieu mah jam ieu lebih 10. Ya. Sakitulah nu tiasa kapihatur, hapunten bilih aya kakirangan kalapatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.